Itu tingali usahana Bapak Ibu hoyong benghar. Mudah-mudahan sing dikabul. Ya mah dia mah masih yang saran ya, pada dia ngomongan teu karep. Upami urang hoyong cepet benghar ku duit di alam dunia, wayahna usaha ayeuna buang tong diparakai di teh usaha teh. Hese benghar. Terus terang we lah. Usaha nu ku urang ayeuna mah lah hese kujil, kalah hawuk kulitnya ge jeung benghar. Cobi gentos ngawitan ti enjing arusahana kana ijal galeuh kapal. Coba eta. So, tinggal witan enjing jaruan meulina kapal. Payu genep ka sapoe ngajual kapal. Batina ge geus moal ka irong. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qad akhraja nataijal fikri li arbabil hija. Wassalatu wassalamu ala rasulil huda wa ala alihi wa sahbihi liman ihtada. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man ahabbani kana ma'ya fil jannah. Kersana Ketua Penyelenggara hormatin pribados, Pangresa Bapak Sekdes atas nami Bapak Kepala Desa sami hormatin pribados, Pangresa sesepuh agama, sesepuh masyarakat, Bapak Ibu hadirin wal hadirat anu sami nampa hadir, mudah-mudahan kenging kemuliaan di Allah Subhanahu wa taala. Tipayun pribados sabada ngahaturkeun salam kawilujengan, tegakantun puji sareng syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Rahmat sareng salam kagungan Allah mugia izin mantena dilungsurkeun kana wadah rahmat Allah nu parantos diwasikeun ka Kangjeng Rasul. Mudah-mudahan rahmat Allah netos aya di Kangjeng Rasul kadorong ku awasan doa rahmat sareng salam ti urang mugia izin Allah eta rahmat sing tiasa leber. Anu leleberanana mudah-mudahan izin Allah dilungsurkeun ka urang sadaya ti dunya dugi ka alam akhirat. Alhamdulillah pada dasar hakikatna Allah Subhanahu wa taala dina ieu wengi nuju ngalungsurkeun hidayah taufik ka urang sadaya, nuju ngalungsurkeun kanyaah kadeudeung ka urang sadaya, wirehna urang sadaya parantos raridho manah tiasa nyuntang waktos tina waktosna istirahat diganggu ulah sakedap urang sami-sami takziman sejak ngagungkeun kana waktos diisrokeun sareng dimi'rajkeunana Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu dipimaksad daya sanes iwati sejak ngalap barokahna bae. Mudah-mudahan ku barokah ieu takziman ngagungkeun kana waktos diisrokeun dimi'rajkeun Kangjeng Rasul kalayan izin Allah. Moga-moga urang sadaya dikeresakeun paranjang yuswa, disarengan ku sehatna, garantil rizkina, ditebikeun balai dunya sareng balai akhirat,
ditingkatkan nilai ibadahna kalayan pitulung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah ku ayana kesatuan sareng persatuan antawis para alim ulama umaro masyarakat bersatu dina ieu wengi bae dituna urang sami-sami gugunuk bekal ngadamel ceng-celengan kanggo bekal hirup urang dua lalakon deui anu bakal kasorang. Naon lalakon nu bakal kasorang di mana urang parantos dialihkeun ku Allah Ta'ala ti alam dunya maka dialihkeun ke alam barzah. Aya oge anu nyebat alam kubur. Saatosna kempal di alam kubur sadayana maka ku Allah bakal dialihkeun deui wal aslu qawiyun. Itu di mana urang asal bakal dialihkeun deui ka tempat asalna. Itu nyaeta umumna disebut alam akhirat. Naon margina disebut alam akhirat maka di mana jalma tos ngancik di eta lokasi nu disebut alam akhirat tos moal aya nu tiasa moncor deui tina eta alam. Ku kituna bahasa sepuh kapungkur masihan piwejang nganggo perantawisan bahasa siloka ya. Naon margina make nganggo bahasa siloka sabab dina masa harita urang-urang Indonesia can pati nampi kana ajaran agama Allah sabab waktu harita mah Indonesia teh mayoritas umum gaduh keyakinanana agamana Hindu sareng Buddha. Dumasar kana hal eta maka upami agama Islam langsung aslina disebat hadisna dalilna ieu perjuangan moal aya tapakna pasti bakal loba musuh, bakal loba nu ngahalangan. Maka supaya agama Islam berjalan di Indonesia di tengah-tengah agama Hindu jeung Buddha maka sebagian nganggo teori kebudayaan sanes berarti orang Islam milu kana ajaran Buddha ngan mengikuti cara manehna di jerona aya Islaman. Matak saur bahasa siloka bahasa sepuh kapungkur ya anu biasa sok di aromongkeun ku kolot baheula itu urang hirup di alam dunya teh sing emut kana purwa daksina. Eta bahasa teh bahasa siloka itu sing emut kapengker kedah kumaha ayeuna waspada kang dipayun. Naon margina margi pangemut abdi anu awam dina ajaran agama Islam mengenai sejarah urang selaku abdi Allah jelema nu dimuliakeun ku Allah. Dina ajaran Islam nyebatkeun makhluk Allah buatan Allah nu panjang lalakona mung 3 golongan. Ieu mah nu 3 golongan mah sakali didamel ku Allah Ta'ala teu aya akhir kehidupan salalawasna hirup. Sanu 3 golongan teh hiji malaikat maka malaikat teu aya bedana malaikat paeh hirup we malaikat. Kadua kitu-kitu oge jurig eta jurig panjang lalakona teu aya bedana jurig bae itu malah nyeribeutkeun ge teu aya bedana eta jurig kitu-kitu oge. Anu katiluna jelema ge teu aya panungtungan teu aya bedana jelema pae nya aya oge jalma mamaot. Tadi dia kadang-kadang lepat ngamanaan deh. Ari maot sareng pae beda ya jauh ukuranana. Ari pae mah tamat riwayat sapi munding entog hayam sasatoan kajen maung sekalipun tetep bakal pae. Naon pae teh teu aya kelanjutan kadituna. Mata teu aya dina ajaran agama Islam anu nyebatkeun malaikat nanya munding pae. Naon margi teu aya kaditu di mana tos tamat di alam dunya titik teu aya kelanjutan. Eta namina pae tutup riwayat. Ari jalmi mah maot bahasa Arab eta teh maot teh
tina mata yamutu mautan anu pihartosinana jalmi mah sanes maut tapi pinah itu ai pinah hirup ka mana-mana oge pamenak pribados sakedik ageungna ureyan itu ya peringatan pangemutan ti guru kasimkuring kapungkur nyangamkeun sategesna jalmi teh didamelna ku Allah Ta'ala teh teu di dunya sabab teu aya makhluk Allah anu pang dipikanya ku Allah Ta'ala ngan jelema-jelemana saur Allah walaqad karramna bani Adam di antara makhluk Allah bumi langit sawarga neraka sanajan malaikat sekalipun tetap derajat di bawah jelema eta bade teh jalma mah pangmulia-muliana manya nu mulia dijieun di alam dunya matak jalma teh ku Allah didamelna teh disimpen di sawarga supaya ulah riweuh teuing kieu kitu tadina mungku margi jalma ma aya sifat nu dalapan teh amarah lawamah sawiyah mulamah rodiyah kamilah mutmainnah emosian gede amok tepayaan tebetahan aralan cegekan tah ieu sifat jalma tina sifat kajalmaan ieu maka muncullah jalma teh unyukan ka Allah hayang pinah ti sawarga awalna Nabi Adam alaihissalam terjun ke alam dunia urang selaku keturunan Nabi Adam urang ge yang nuturkeun ka bapa ka Nabi Adam lungsurlah urang ge ke alam dunia kamana ngancikna urang di alam dunia tahap pertama maut ti sawarga ke alam dunia urang mah minas sulbi wat taroib nyawitan urang ngalih ti sawarga teh busna kana tulang tongong bapa dina tulang tongong bapa teh karasa eungap di wae itu unyukan deui ka Gusti Agusti abdi hayang maot deui ceuk aloh wae kunaon cicing di dinya teu betah eungap itu nya tulang tongong jalma bapa atuh saageungna ge moal aya nu sagede kulung bedug itu dicicingan ke jalma nyadukdak mata kunyukan ka Gusti Agusti cenah hayang maot deui nyaeta maot teh ngalih itu cek Allah sok atuh ai geus teu betah mah ku kami bakal dipinahkeun deui ka mana ngalih lah tina tulang tongong bapa teh kana patuangan ibu di patuangan ibu ge geus seseg di wae rekes deui ka Allah Ta'ala eungap dalam milami mangegedean akhirna urang dialihkeun deui tina patuangan ibu ka alam dunya jadi urang maot teh teu sababaraha kali ieu teh maot ti sawarga kana tulang tongong bapa tina tulang tongong bapa maot deui kana patuangan ibu tina patuangan ibu maot deui ayeuna aya di alam dunya seueur jalma nu di alam dunya oge aral ngarasa pusing itu anak ieu geuning di alam ieu teh jeung capek jeung riweuh itu matak unyukan ka Gusti Agusti abdi mah hayang maot deui we matak seueur jalma nu maot ti alam dunya ka mana ka alam kubur di mana ai alam kubur lain astana lain alam kubur alam kubur mah ayana perbatasan antara alam dunia jeung alam akhirat eta alam kubur teh ari astana mah lain alam kubur tempat miceun cangkang jelema dari kulit daging urat tulang mah lain jelema tapi wadahna di mana jalma tos teu betaheun dina wadahna kaluar tina ragana maot disebatna tah jalma manu kaluar eta ari nu ngajelepeng di maranian di barungkus mah eta mah cangkangna kusabab geus tinggal cangkangna mah tak sok diparikeun itu ka mana miceuna wal aslu qawiyun sebagian ageng jalma terang yen badan urang teh asalna tina taneuh maka dibalikeun deui kana taneuh eta mah lain alam kubur miceun cangkang
jalma nama hirup di alam barja itu batur matos di dari itu ayeuna teh Pak nya malah tadi ge aya nu ka dari itu nyaeta nu geus teu puguh di dieuna pusing itu digawe capek kacumponan pangabutuh henteu gitu mata kunjukane ka Allah Agusti sugan istilah bahasa kolot pina cai pina tampian mun di dieu riweuh sugan we di ditu mah aman gitu ya matak alhamdulillah ku abdi dilongok di ditu teh nu tos parinah ka ditu teh ayeuna teh nuju di Teungeulan di ditu teh itu matak abdi masihan tawisan nawaran abdi naha mending hirup di dieu di alam dunia riweuh capek sangsara pusing aral mending atawa mending pinah ka ditu di Teungeulan kope nu mana we da resikona teh padahal cek Allah walakot karomna bani Adam naon sababna urang ngarasa riweuh pusing di alam dunia sabab jalan hirupna nganteur salah sahijina nu dalapan pusingan aralan tepayaan cegekan gereuhan gede amok goreng adat nyariweuh di gitu-gitu coba lamun ningali kana walakot karomna jalma mulia cek Allah piceun tan nu dalapan teh entong dipigawe jadi senang ka urangna itu mata cek bahasa kolot kudu apa kana purwadaksina sing inget kana purwadaksina upami urang lahir ke alam dunia syariat tina patuangan ibu sabara gepok urang mawa duit boro-boro ka mawa duit di calana ge teu aya can aya bejana jalmi lahir ke alam dunia ngangolepis teu aya ngabalakeun bulidir jalma ieu kedah jantan emutan sedengkeun di alam dunia teh geuning loba pangabutuh naha urang ka dieu teu mawana naon mata pantes mun di alam dunia sangsara bongan ka dieuna teu mawana naon eta nu disebutkeun kedah emut kana purwa daksina untung di alam dunia Allah ngadawukeun kudratullahi ijad wa kudratul abdi kasbun di mana aranjeun kabeh baroga kahayang di alam dunia kasbun berjuang berusaha eta untung di dunia mah ya eta ku Allah dikudukeun ka jalma nu boga kahayang sok tareangan engke ku kami ladang neangan diburuhan ku kahayang anjeun teh ieu bade teh malah urang segitu babak belurna di alam dunia ge ceuk nafsu urang mah masih loba keneh kahayang anu can laksana barijeng berjuang itu gara cobi urang etang ku bapa sareng ku ibu modal hirup urang di alam dunia sarupa we tong loba ting ngitungna berat teuing syariat jalma hirup di alam dunia na melalui tuangeun mameun ya malah jalma awam loba nu nyangka moal hirup jalma di alam dunia lamun teu barang emam yakin teh Pak kitu nya wajar kanggo tahapan jalma awam tapi lamun jalma ngaji moal percaya hirupna jalma kutuangeun moal dianggap itu naon sababna lamun nya hirupna jalma ku tuangeun ku mameun taruhlah ku kejo itu nah geuning jelema beunghar maot cek urang loba keneh dahareunana itu ya mata hirupna jalma di alam dunia ku ayana nu hirup nyaeta Allah taala itu mata kadang-kadang lamun urang ngemutan sanes naliti kana sifat jalma ngalalajoanan kana aturan Allah seueur anu paranok umur teh nu baleunghar sok nu beunghar mah kitu padagdag rezekina geus beunghar teh setruk we tah geus tak tutuk kitu mah geus ngariung kana astana itu da jalma nu kurah koreh duduk dadak neangan beas dareun keur ayeuna keur sore teu aya mah umurna paranyang sok tingalikeun duka kagok disiksa sugan gak beda nu sangsara mah panjang umur digana wae eta kagok dikekesek di alam dunia gitu
matak daging nage liat jelema sangsara kurang hiji gitu nya di kana rakakeunana heubeul di dituna puguh liat di beuleumbna gitu nya Bapak Ibu hoyong beunghar di alam dinya mudah-mudahan sing janten doanya da teu nyare kalau ge malah Nabi ge kayak kitu lamun aranjeun kabeh di alam dunya neneangan rezeki umat kula sok nginget-nginget pipaeheun moal bener usahana ge jelema nu neangan duit ingat kana maot mah nu tanur ge mau burung luak lieu samsieun paeh wae kitu cek Nabi pan kitu jeung kudu boga rasa bakal hirup saumur alam dunya yang naon supaya semangat usahana di mana semangat jeung getol usahana rezekina ge bakal gede itu alwatak urang Sunda mah biasana di Subang jelemana pikiranana sarulit sulit urang Sunda mah di mana aya tetangga anu rada maju usahana tarola beunghar cek tetangga lain ningali kana usahana di mana tatanya nanya jadi gitu nih akhirnya teh eta neangan kesulitan gitu lamun tingali batur lamun beunghar kudunya na tingali na usahana dan teu aya jalma ngadak-ngadak beunghar di langit lamun teu babak belur mah itu tingali usahana Bapak Ibu hoyong beunghar mudah-mudahan sih dikabul ieu mah di mah masih yang sarannya bade dia ngomongan teu karep upami urang hoyong cepet beunghar ku duit di alam dunya wayahna usaha ayeuna buang tong diparakai di teh usaha teh hese beunghar terus terang we lah usaha nu ku urang ayeuna mah lah hese kujil kalah hawuk kulitna ge jeung beunghar cobi gentos ngawitan ti enjing arusahana kana ijal galeuh kapal coba eta so tinggal witan enjing jaruan meulina kapal payu genep pasapoe ngajual kapal batina ge geus moal ka irong nya sanes ngainakeun ai kacaparat ki Ciprit dagang cilok sabelah siki mana nya dikuapkeun jeung rodana ge ukur nepi kana bujal nya ningali nu beunghar we siri da kitu watakna teteh nu sangsara kana beunghar di mana tatanya nya gitu ente ningali kana babak belur usahana batak nu beunghar ge teh eleh geleng kana sangsara ngawaradul nu beunghar deui ceuk urang nya tibang hirup pungkul mah di alam dunya make hirup nanti modal nanti kitu ongkol iya bangga hirup di alam dunya teh matak anu geus ngarasakeun bangana di alam dunya mah rekes wae ka Allah Agusti nyunkeun pinah we di dieu rudak abdi matak nu geus harideng mah kadaritu ayeuna teh ieu mah bilih nu hadir di dieu bade ka ditu bilih we ieu mah entong ham-ham entong asa-asa di ditu ge geus loba batur itu entong sieun eueuh batur atuh ti zaman Nabi Adam nepi ka bieu ngareureuh keneh ka ditu nu di alam dunya mah beurang dihitung kuramo nu geus di ditu mah itu matak entong satengah hate upami bade ka ditu bereng-bereng we lah itu abdi mah sangeuk gitu ka ditu teh ayeuna teh nuju ngagulungnya di alam barzah itu ngan gagal kadaritu nalengo sabab teu ngagugu kana aturan Allah cek aturan Allah nu dibacakeun ku kolot baheula nyaeta nu tadi teh kudu emut kana purwa daksina urang lahir ka alam dunya teh sangsara bongan teu barang bawa ayeuna urang nek dipinahkeun deui ti alam dunya ka alam barzah nek lengoh di wae tah eta agama teh nanyakeun eta di alam dunya ona mana ya kudratul abdi kasbun dimenangkeun ku Allah berjuang berusaha tapi lamun tos ngalih ka alam barzah teu aya nu kuli macul di alam barzah lengoh ka alam barzah na sangsara moal aya nu ngabela mata kalau nyaheun bisi sangsara ceuk Allah sok geura gugunuk sok geura nyengcerengan keur bekal hirup anjeun ke ibadah lain yang Allah mah geus dibutuheun naon
Gitu pada dasarnya lain ge Allah disifatan ku Al-Ghaniyu maha beunghar lain tibang beunghar tapi katana ge maha teu aya ilmu nu bisa nembus kana kata maha itu mata kalau nita ibadah lain butuh karunya ka urang itu karasa di alam dunia sangsara mun pinah ka ditu tong kapanggih deui eta sangsara pan kolot baheula ge kitu itu ieu raja bante bahasa Arab rokna Rasulullah jabna Jabroil di jerona naon ngalalakon lalakon saha lalakon jelema bener lalakon bahasa Arabna riwayat dina kitab aya warawahu jeung diriwayatkeun itu ayeuna Kangjeng Nabi diriwayatkeun ai urang itu matak bahasa kolot baheula keur ka urang mah ngalalakonna lalakon lemur disebut ruwatan itu sok ruwatan dia alus cek agama mun aya nyebutkeun haram tong dijenge teu jauhan lalakon itu ngaruwata binana bina majhul tina asal riwayat bina maklumna bina majhulna ruwatan riwayat ngalalakon ruwatan dilalakonkeun itu naon jerona ngaruat bejakeun ka jalma nu hirup ayeuna anak incu yeun ieu lemur teh teu ujug-ujug kieu tadina karuhun urang yeun ieu lemur teh pacul teu aya kagede-gede beko bedog ge can aya nu nyieun tapi pasir-pasir hayang rata ieu teh dikoreh-koreh ku panangan naon sababna apaleun isu pageto mah bakal uteuy kieu jelema nek di mana tempatna mata kolot baheula nyeun ieu lemur teh ukur dikoreh-koreh ku panangan hayang nyeungeut udud hayang siduru can aya bensin can aya korek api naon atuh nu diteangan supaya jadi seuneu ngadu-ngadu batu karuhun urang teh hayang seuneu teh ieu teh ngadu-ngadu batu jetrek batu teh diadu-adu di mana ngabarasat tanean ku kumis matak jelema baheula mah kumisna gede jang naon eta keur ngagedean seuneu kitu ya di mana jetekeun teh kur kumisna kahuruan sakarek bisa dipake mirun sene kitu kolot baheula nanaon nanya ka urang nu bakal barijil hayang jaang di bumi aya teu lampu teu aya cempor teu aya naon atuh diiran jarak salapan siki jarak ditiir diseungeut di jam 4 nepi ka bedug subuh eta caang kawas listrik henteu dihurungkeun itu caang jarak atuh itu tapi dikersakeun ku Allah di zaman harita jalma neangan caang nganelkeun niiran jarak kutu ge katemong kitu carekasna ayeuna cacakan geus segar kieu aliran we geus teu katingali kumis-kumis aja merem we jelema nya teh Pak sok raraoskeun bujung-bujung teh sepuh budak morakeun ngatong bareng listrik kolot baheula ukur nganalkeun jarak ta eta dina ngaruat teh bejakeun ieu lemur keur naon taros ke sepuh karasan teu jasa karuhun urang baheula cenah karasa mun karasa kudu rumasa matak cokolot baheula anteuran atuh karuhun urang teh ku sangu anu haneut jeung pulen jeung angeun daging nu alus samarana eta teh bahasa Siloka naon sangu haneut teh Fatihah naon angeun daging teh sholawat ngan ku kolot baheula teh diguar lamun eta disebut sangu haneut teh Fatihah naon sababna sieun agamana keur Hindu jeung Buddha akibatna teu kagali da puguh teu diurekeun teh akhirna ka astana ngirim kejo tah akibat teu kapesek teh kitu keyeungkeung mun gede leuheung kitu tah di dieu ulah nyalakeun kolot urang lamun kolot teu ngabejakeun kunaon teu ditanyakeun ku nu ngarora itu madak dolun mudilun kolot nyilakakeun nu ngora cilaka ku pamola kolot jadi itu bisa saling salahkeun akibat naon akibat bodoh
gitu patete baheula ulah janji haram wae itu sautak sautik haram sautak sautik musyrik nya atuh Islam teh kadengena teh enak kana hate teh lain resep lain bunga nguping Islam teh tapi malah jadi tengenaheun itu mata kanu tadina salat maghrib aya 10 urang ge isya mah geus tinggal opatan deui subuh mah tinggal hiji we ustad naon ngaranna enak kadengena itu di mana imaman hayang kapuji ongko der maca surat ge nu panjang nepi ka unuk-unukan makmum teu puguh jelema capek ai berjamaah kabita imam teu ngaji perasaan jelema da hayang kapuji ngetek we maca surat Quran ge sasubuhna untung makmumna teu ngalengrek dirinya oge itu padahal ngaran berjamaah teh naon hasibu anfusakum introspeksi ukur urang kumaha makmum kumaha lamun kiai ustad ajengan puguh jelema kedul macuel dara dagang dara mun salat lila puguh jelema senang ai makmum jelema sisit nepi ka Mekah ge ka masjid oge capek dibawa lila nya sudieun 2 kali ulalala Islam kudu bener-bener cara makena ngarabak jalma anu pangalitna punten ya itu ieu mah ilmiahna nu dipelajari ku abdi baheula itu sanes ulah lila salat teh ngan apaleun teh teori jeung ilmuna salat lila itu madak lamun lila salat jeung nu bodoh eta lain bakat kuluhur ilmu hayang kapuji ku makmum di mana salat geus aya dasar hayang kapuji ku jelema dicoret ku Allah ge lain ibadah pupujieun itu salat jeung jalma awam mah kulhu we jadi cepat itu so salat maghrib isya subuh lohor asar kulhu we eta ngobrol berjamaah ai derek-dek kalah ngaos yasin mah nya sudieun datang deui bijak Islam teh ngan lamun geus dibarengan jeung sifat kajalmaan ngewaan tupayaan cegekan geurehan dipake alat ilmu Allah amuradul Islam jeung tibatan aya batur nu aya ge nungtut areureun ulah lalawara Islam ade mata kumi ieu sakedik ageungna urang lalajo kana perilaku jalma anu bener ceuk Allah itu emut keneh ai Allah ngadamel jalmi pangpayuna saha jelema nu pangheula-heulana dijieun ku Allah taala saha Nabi Adam sepakat sadeana sepakat dina salah ceuk ilmu Allah itu ngajina teu kaluhur teu kahanap pan Allah ngadawuhkeun dina hadis qudsi laulaka lama khalaqtul aflaq illa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Allah muanyieun bumi langit sawarga neraka sanajan malaikat sanajan Nabi Adam upama Allah teu ngadamel Nabi Muhammad pangheula-heulana nu dijieun ku Allah teh Nabi Muhammad moal aya Nabi Adam mun Allah teu ngadamel Nabi Muhammad ulah sok apal puhuna wungkul itu nya eta mah ai nyalahkeun nu bodoh mah henteu da nu bodoh mah jelema sadenge-dengena nu ngaji na itu Kangjeng Nabi Muhammad SAW eta matak dicontohkeun ku kolot baheula Kangjeng Nabi Muhammad SAW teh dicontohkeun kana asalna pare teh pangbeungharna ku rasa aya amis aya asin hasem pahit eta teh ayana di pare ngan ku sabab pare al amin bijaksana maka ieu rasa dibagikeun ku pare amis dikabulakeun asin dikalautkeun eta pamere pare tadina hasem bumbuahan asalna tina pare akhirna rasa pare beak teu kabagian naon matak sangu mah teu amis teu asin dibikeun ka batur da kitu matak nyebutna ge kolot baheula mah Ibu Sri Pohaci
Eta subuh kapura teh. Aya we kolot salasa urang nyebatkeun di paeunan ustad. Eta teh parete Ibu Sri Bu Haji murtad, lain murtad teh belul. Itu. Ai teh nyaho tong sok nyieun hukum. Itu. Ditanya aki-aki, di mana ki mimitina maka aya Sri Bu Haji nanti eta bahasa dah karuhune baheula aki-aki nengul. Teu puguh guruna sailu-iluna. Itu. Mata anyaran rame-rame agama Islam ke kampung-kampung itu nu ngaji teu kapapa jeung sejarah awal nyaho-nyaho rame akhirna ngamusuhan kanu make teori kolot baheula. Jang naon lah nyeungeut menyan, jang naon lah ngaruat, malah dihukuman paling ujung musyrik cenah eta teh. Kakupingan ku aki-aki amak aki-aki ai pasea jeung budak ngora kangok dina meunangna ge gelut jeung bolon dina elehna bakal wirang cacakan kolot namuya itu matak aki-aki kajen ngajauhan anu ngarora di mana aya rajaban muludan cadu aki-aki nolol kana eta rajaban muludan enak aing ku jelema eta gitu tara aki-aki der diayakeun ngaruat aki-aki ustad nyaraba kabeh geuluh aing ngapirakeun eta Islam teu ngajarkeun papaseaan Islam teu ngajarkeun mumusuhan nu tadina mumusuhan kudu jadi baraya baru Islam ai saling sekelekeun kitu na di mana teh mulyana Islam kudu apa nyungut menyan haram di mana dalilna lain haram ngewa we eta mah pedah teu panuju jeung manehna tingali sejarah aslina zaman perang Badar Kangjeng Rasul di tengah perang Badar datang hujan angin nya kajen gelut oge Pak di geder hujan angin nya kabulusan lalumpatan sahabat ka saung milunan maksudna nek siduru kabeneran nu didurukna teh dahan-dahan ki menyan dan menyantai aya tangkalan nu disebut menyan nama getahna itu barang kersi dulu sahabat datang Rasul cek Rasul sahabat kainaon teh nu dibeuleum teh na seungit-seungit teuing muncullah pendapat sahabat cek sahabat setiap perkara nu dipikaresep ku Rasul Allah geresepeun matak nyeungeut menyan hukumna sunat kitu teh ulah haram wae kira-kira teh apal mah watir pipaseaeun teh nya ngan sahabat dan jalmi kadang-kadang sahabat ge sok aya anu guyon tapi terlepas tina hukum ceuk sahabat kabeh dienakeun di mana urang nyeungeut menyan hasupna teh kabeuki karuhun gitu anggapan jalma awam nu disebut karuhun teh jelema maot salah alamat ai karuhun teh dua kalimat hiji ka dua ruhun kapnalitas b ka seperti ruhun angin jadi karuhun teh kawas angin gitu tadi kolong kursi karuhun wungkul nya nongongan kana teh di jalana karuhun teh mata lamun anu calik dina kursi karasa tiis manehna kitu da beda kan di jalana marasepeun itu anu dimaksud ku sahabat nu disebat karuhun naon atuh lain nu maot itu da makna karuhun teh setiap barang aya sok diomong-omong tapi teu katingali jentulna eta karuhun naon we barang nu aya sok dia omong-omong tapi tiapa jentulna naon atuh maksud ku sahabat karuhun irung itu ai irung karuhun irung teh kawas angin kabeh jalma nyebutan irung sanu apa kana irung da ieu mah lain irung disebutna ge cukang irung liangna irungna mah teng di mana teng jiga kumaha tah maksud sahabat eta maka lamun hasup menyan asup kana liang irung ceuh irung nu di jero lamun rasakeun seungit boga ganjaran sunat itu lamun irungna terasapeun baueun seungeut ku urang menyan kaseusup ku jelema nu terasapeun makruh teu aya haram komo musyrik kitu bauna kabeh ulah sok ngenes teuing bisi picilakaeun moal wawuh jeung tatangga kena manya Islam kitu
kitu galianan apa itu jadi lamun nyeungeut menyan di payeunan jalmi nu senengeun gaduh ganyaran sunat sabab ngabungahkeun kana irung lamun diseungeut di jalma anu teu payaeun anu baueun maka hukumna nganepi kana makruh sabab ngamadaratkeun kana ngameuna jelema kade Islam luas asal mampu ngagalina naon dina ajaran Islam anu teu kateguh ku Islam kateguheun boro-boro urusan dunia pejit jelema bisa diukur ku agama asal mampu ngagalina gitu punten sanes kala langkunganan ya Pak urang saring lereskeun di mana urang aya lepat lain saling salahkeun sabab moal aya nu bisa saling lereskeun iwati urang Islam jeung urang Islam deui itu teu pantes urang Islam neangan musuh teu aya ajaran Kangjeng Nabi wae itu sayyidul kaunaini Muhammadun sayyidul kaunaini wa saqalaini wal fariqaini min urbi wa min ajami Kangjeng Nabi jadi raja di dua alam, di alam dunia raja na Kangjeng Nabi, di akhiratnya raja na Kangjeng Nabi. Cara nu dianggo aturan Islam, tarak pernah nyawain ka jelema salah. Di dunia ieu teu aya deui jelema nu dianggap salah ku umum ieu ti Abu Jahal. Ya, Abu Jahal teh pang salah-salahna Nabi mah nyaheun. Naon sababna apalin kana pejitna. Sategasna Abu Jahal teu ngewaeun ka Kangjeng Nabi muji batina di dunia ieu moal aya jelema soleh kawas Muhammad. Kunaon atuh Abu Jahal make teu nurut kana ajaran Allah nu dicontohan ku Rasul boga rasa Muhammad teh kakarek bijil budak kamari sore. Aing bijilna ge taun sabaraha, Muhammad taun sabaraha. Ngerakeun aki-aki kudu milu ka budak kakarek bijil. Eta pamola Abu Jahal batinna mah ngarenyaheun eta ilmu Abu Jahal turun ka jelema ayeuna nu aya di alam dunya sok aya nu kitu aki-aki nyaho-naon jeung budak mora tak moal ngaluhuran hulu eta pamola Abu Jahal itu sabaraha pangartina cenah sileuk aing nyaho bijilna tah eta teh akhlak Abu Jahal itu mata lamun aya aki-aki nini ngomong gitu ingkahan jauhan you bibit ilmu ti Abu Jahal itu soal pengetahuan moal direret itu kolot itu budak ya Nabi Adam alaihissalam turun ke alam dunia Kangjeng Nabi Muhammad maduka di mana kene kok baca syahadatna wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah Nabi can bijil ge geus wasadu anna Muhammadar Rasulullah. Nabi Adam teh nyebutkeun Nabi Muhammad kakarek bijil. Nah, jelema ayeuna kakarek beda 2-30 tahun ge sia budak kamari sore nyawa naon. Eta turunan akhlak Abu Jahal. Ulah ditarurutan eta upami bade nganggo ajaran agama Islam. Itu malah lamun urang introspeksi ngukur diri zaman urang mah sama tahun 50 kali itu jarang jelema nu tamat sekolah SD jarang ya Pak gitu nepi ka tahun 60 paling sekolah teh SD ge nepi ka kelas 3 sekolahna naonan jang maka dituluykeun teh sekolah presiden geus aya itu menteri geus aya gubernur bupati geus aya camat geus aya RT geus bedegul lamun urang nek teruskeun sakola nek naon mending nuturkeun bujur muning sia apal sagede kumaha parabot muning reuneuh sabaraha parabot muning anu teu reuneuh eta we apalkeun ku sia kitu jelema baheula itu budak ayeuna tamatan SMP eureun geus ngerakeun di alam dunya minimal paling leutik SMA kan ku pemerintah ge dianjurkeun kitu nya naon sababna pemerintah nganjurkeun supaya anak-anak urang sakola paling handap SMA karasa baheula negara urang Indonesia dijajah ku Belanda akibat bodoh gitu Belanda datang ke urang teh akibat bodoh urang Indonesia teu bisa ngolah negara urang batur apalin berilmu tanah Indonesia teh subur lamun dikelola bakal ngasilkeun mata Belanda datang ke urang tadi nah nyewa ngontrak
di Indonesia ngadon usaha ente langsung aja dikelola kudu berilmu tanah subur dikelola kudu berilmu berhasil maka diajaran SD baheula tapi kan nyebutkeun kitu cek urang Belanda tanah Indonesia mah itu ge bakal jadi duit gitu kelempang ke gunung nanya diitek ku tangkal sampe ngesepi kanan datar dituna manya diitek wae genep bulan tepung deui dirabut teh bija sampe matak tanah Indonesia teh subur lila negara urang dikelola kudu berilmu berhasil kakara urang Indonesia berpikir nyanya negara urang teh geuning aya diolah mah ngahasilkeun angeus ayeuna mah entong disawakeun deui urang garape ku urang tapi miti aya peperangan di dinya urang Belanda kagok nana modal di urang beri berhasil urang selaku pribumi hayang ngelola kesorangan baru aya papasean antara Belanda jeung urang ngan kusab jelema bodoh jeung kurang alat Belanda ngabogaan gern ngabogaan stand minimal kadituna kanon urang teu boga bedog-bedog acan ngalawan jelema nu kitu matak nyerang ke Belanda teh sakarumbang ramping aya pager kubon tetangan seret itu atuh ngalawan bedil ku pager nya pager hancur nu mawa pagerna buyata sakgrup serangan harita teu aya nu walagri ngadagoan budak di jero beuteung keneh sugan bariji lalakina keluar di jalma-jalma barudak nu alanyar geus dewasa berpikir kolot urang ge bare teu ngalawan Belanda diserang ku pager teu mung serat teu aya nu hirup hiji acan sugan ayeuna mah tong ku pager awina tong dibelahan geus ku awi guluntungan baburuncing ngaranna eta serangan kadua Belanda diserang mawa baburuncing teh cecengiran naon sababna awi mah jerona saeutik-saeutik bukuna matak masyarakat jelema nyerang Belanda mamawa awi di papanggon teh dikeker liangna ku Belanda ku gendil nya totos awi teh kana tarangna awi bubuk nu mangul awi oge totos jeung tarang-tarangna gempar deui itu malah teh susah teh ieu sejarah teu aya dina catatan sejarah orang lingkungan anu apal nu milu berjuang babak belur secara tidak langsung kitu sejarahna macak baradami we tidinya itu urang Hindu Buddha Katolik Kristen urang Islam teu ustad teu lembe teu bangsat ikut berjuang satu tujuan ingin merdeka. Jadi negara Indonesia syariat dimerdekakeun ku Allah hasil kesatuan jeung persatuan. Di mana eta nyanak dasarna tina agama salat kudu berjamaah. Nu bodoh ge bakal kabela kudu pinter nek imam nek makmum. Itu imamna bodoh aya makmum nu pinter selamat sararea dianggap pinter. Imamna pinter makmumna bodoh dianggap pinter sararea. Ieu keadilan Allah. Sok aya zaman mana naon aja jelema babacana ge lilung kitu aya dijadian imam manehna jadi imam teu batur digeungeureukeun eta ngaranna dengan musuh itu moal bener Islam gitu-gitu itu ayeuna negara urang geus merdeka jam naon jadi Indonesia maka aya agama Kristen teh tingali nantong agama Kristen tapi jasana nu merjuangkeun agama negara Indonesia geus merdeka sok arurus ku sararea matak muncullah pemerintah ngayakeun sekolah lain nek dijenengkeun supaya warga Indonesia teh palinter da bodoh mah geuning kitu salah alamat kudu barodo masyarakat nyakolakeun anak teh hayang sina jeneng teu aya aturan sina palinter sabab lamun jalma anu sakola nek dijenengkeun sataun sabaraha juta jelema anu sakola ya nu doktor nu profesor komo tibang sarjana mah jigana 5 juta mah aya lamun 5 juta unggal tahun kaluar dijenengkeun nek jadi naon itu presiden geus aya nek dipinahkeun presiden digenti ku ulah-ulah udah dieuna sabe teh mah geus jadi RT geus aya matak
pemerintah ngayakeun sakola supaya warga Indonesia teh pinter. Di mana geus pinter sok gunakeun ta ilmuna keur ngeusian kamardekaan. Kitu nu apal ilmu tani gunakeun tanina, nu apal kana dagang gunakeun dagangna, nu apal kana bangunan sok gunakeun ta ilmu keur naon supaya warga Indonesia teh ulah sarang-sara. Itu ayeuna muncul urang nu bodoh teh apa? Ya muncul ti pemerintah deui kade warga Indonesia masyarakat dina pada khususna ayeuna teh aya panyakit nu diomong-omong tapi teu aya jentulna karuhun lah istilahna namun bahasa Arab ayeuna teh aya panyakit karuhun geunjlung sa Indonesia aya penyakit corona sahulu jelema nu apa juga kumaha bentukna corona kusabab corona teu katemong datangna moal kanyahoan itu ngancek abdi rada kurang sakedik matak di mana aya riungan kieu wayahna bekem heulaanan itu irung tutupan baham tutupan kan kitu pemerintah mah nya ngan sakitu teh naon sababna molongo irung jeung baham teh corona babari asup matak tutup ku lawon ulah dibekem ku leungeun tamat leuwih ti corona teh dibekem mah itu cek abdi aya keneh nu kaliwat hiji deui nu molongo ceuli itu lamun irung jeung baham ditutup ai ceuli gitu mata corona jalan dinya matang ke dieu mah lamun aya riungan kieu bade ka pangaosan cobi cepiana cocokan ku kapas pangamu bekem insyaallah moal kadenge naon ceramah itu nya nentara salat teh aing tadi oge tolak dengan nanaon anggar we cara kitu naon dasarna pemerintah teu hayangeun boga masyarakat pae teu ridoeun sabenerna mah pemerintah teh boro-boro ku panyakit maot ge teu ridoeun berjuang pemerintah ku macarana supaya warga Indonesia aya ulah aya nu maot matak meme aya corona ge durder nyarieun rumah sakit. Iya tujuan anak supaya warga Indonesia ulah maot ngan barengal masyarakatna. Kamu aya di nu gering dibawa ka rumah sakit aya nu kakarek nyepi kalah bae. Cek pamarentah sia kita hirup kalah bae. Nah kitu dekogna teh. Komo nu diantep di imah mah hareuras we. Tah ieu barangkali. Kade abdi ngemutan terutami kanu aranom itunya sakumaha nu aya dina supanduk. Moga-moga nu aranom sinjanten jalmi calon pamimpin di lingkungan di dunia dugi ke alam akhirat. Dan kade nu aranom ulah ngaguguk kana tekanan darah. Irfa bikanal mubtadas man wal khobar tansibuhu kakana Sayyidan Umar. Watak budak ora mah kahayang ngapak langit kemampuan nol. Itu sok tingali budak urang mah pagawean galatak keletek HSG macul mung dagang mung jeneng pimanaeun kahayang nama motor bapakna babak belur kuli macul nu dipikirkeun beas 2 liter nah anu HS mah kahayang motor lieur teh budak lihat teh salah budak ora henteu ciri budak ora gede kahayang gugu entah ku kolot mantong dah kolot mati hayang motor nu hayangna kudu berjuang mumpung gede tenaga supaya kahayangna teh bisa laksana besorangan gitu jeung agama ai jelema jag-jag tukang hees di gugu ku kolot beuki geunaheun itu lila-lila mah hayang kapal beak jeung imahna jeung sawahna budak ora aya kahayang ngapak langit alus ciri budak urang teh gede kahayang berarti sanggup keur neanganana keur ngagugu kahayang mate lamun budak Pak cenah abdi pameulikeun motor meuli we jang da loba nu nawarkeun oge cenah duitna nya neangan da nya hayang motor leumpangkeun nepi aya ka sawah tah di dieu cilakana jadi kolot oge katipu dedek budak ora itu komo anu alus mah matematikana boga bapak tukang tani panggil ku budak nu pinter matematika kana ngitung Pak ka dieu aya naon cenah jang lain eta bapak ari tani melak parete make perhitungan teu nah cenah jang make kitu da di sakola diajar matematika
Urang boga sawah 100 bata paling untung menang 5 kintal dicokot gemuk sekintal setengah itu dicokot obat sekintal dicokot ngulikeun macu jeung ngangler sekintal setengah sesana teh 50 kilo salila 4 bulan 5 bulan ngan kabagian 50 kilo coba sapoena kabagian sabaraha hati-hati tukang matematika itu kaceot kolot berpikir terus kumaha jang tah ayeuna mah bapak mah baya teripu itu sawah teh jual wae urang beulikeun kana motor itu ku abdi rek diojegkeun bapak nya 50.000 we sapoe tah katibangna da eta hati-hati tukang matematika ngajeblakeun kolot teh dengan sakilat 50 kilo dibagi 4 bulan teh ka irong cek budak 50.000 sapoe bapak teh kudu gagaya bulta sawah calik-calikeun katipeun karetna cenah jual we teh kitu mah 5 hektar mah meunang sugan motor hiji mah gitu atuh budak ngoracan pernah diajar kana motor langsung dipangmelikeun nya 4 gilining kalimana ge kan dengar teh mokan pejet itu cek bapak namana jang 50.000 sapoe teh wayahna pak motorna pejet dengan temokan batur matak ayeuna mah wayahna we kebon jual keur ngagenti ban hareup mimiti nek beak eta mah geus itu mah teh itu jual kebonna pake ngagenti ban hareup pake deui ti sorodot ban tukang coplok itu ngait mana jang 50.000 teh ayeuna mah ban tukang pak nu coplok wayahna dapur we jual da minitna tumpur we teh mana nu salah lain budak kolot kacaletot itu madak warafaul mubtadaan bil ibtida kaza karofun khabarin lil mubtada budak ngora kahayang ngapak langit tapi kemampuan man nol salah henteu emang masakna dirinya gugu entong banyak budak ora boga kahayang ngadon ngarep-ngarep pamere goreng patut eta lamun aki-aki geus leumpangna ka hareup tilu ka tukang dua boga kahayang baru kudu dibere kitu ieu mah aki-aki nu leumpangna geus di itu dipaksa cenah meuli motor nya beak jeung imahna 4 kali ngagiliningkeun kalah tubrukan bejeuna we ta eta hati-hati ulah sok kataripu lah wede kana pokok urang sadayana hadir di dieu abdi nu mang nyarioskeunana bapak ibu nu hadir ngupingkeunana kana sejarah sebagian alit pisan Kangjeng Rasul diisrokeun sareng dimiradkeun jadi ulah ngaluarkeun kata Rajaban memperingati Isra Mi'raj eta lepat bahasa naon sabab ari Isra mah bina maklum lamun Kangjeng Nabi Isra angkatna kudu tujuan sorangan dan Nabi mah teu hayang-hayangan Isra nu Isra mah Allah segatna fil amar subhanalladzi asra cek Allah subhana maha suci sa Allah Gusti Allah alladzi ari Gusti Allah teh asra anu ngajalankeun anu ngaangkatkeun anu ngaleumpangkeun jadi Isra manana dipiwara ngalangkah Kangjeng Nabi nu dia langkahkeunana nu diangkatkeunana matak berjanji ngagali wa usriya biruhihi wa jasadihi wa usriya Kangjeng Nabi teh nu diangkatkeun ku Allah lamun asra lamun isra Kangjeng Nabi angkat berarti tujuan sorangan hati-hati bahasa Arab matak lamun memperingati Isra Mi'raj pamenak abdi anu bodoh lepat eta kata memperingati diisrokeun sareng dimi'rajkeun Kangjeng Nabi eta nu paling tepat sab Nabi teh hayang-hayangan Kangjeng Nabi angkat karena dipiwaran ku Allah eta di mana Kangjeng Nabi diisrokeun dimi'rajkeun dua sejarah anu kahiji Kangjeng Nabi ti bumi na heula cana ku malaikat lebetkeun ka Baitullah disimpen di hijri Ismail tapi lamun dina baina mah Nabi SAW pilih hijri indal baiti ngawitan Kangjeng Rasul teh nuju aya di hijri Ismail cana ku malaikat Jibril ka sisi sumur Jam-Jam dibelek dadana ti sana pun lak-lakan dugi ka sana pun udel dibelek nah naonan Kangjeng Nabi dibelah
sabab bisi aya rurujit di jero badana Kangjeng Rasul nu jelas tina dada belah kenca aya nu dicana ku malaikat naon eta getih hideung naon getih hideung teh karaton setan lamun getih eta teu dilaan maka setan mah bakal betaheun itu urang kan jadi barasetnya madak setan di mana geus 2 tingkat tong aneh lamun setan iji kibung kana urusan hirup kamana-mana setan muadek gilaeun sanajan kiai ustad ajengan Nabi Adam nyalira tapi kan ngagubrak ka alam dunya teh gara-gara wol eta komo keur ka urang di mana aya di karukut malah geus gede ayeuna teh geus 2 tingkat ayeuna 3 tingkat mata kabeh nutur-nutur ka mana langkahna tukang tani di sawah milu setan kana gelung pacul tetinggalin mata lamun lempang ti ka Bandung berat pacul aya setanan itu ayeuna pika pipir mah hayam ambang keneh dan nuturkeun tukangan bujur lamun nepi ka sawah ka kebon bantuan ku setan sup kana jero hate bakal mudugdug di jero hate jalma nu kasetanan ka tukang tani meuli mah aing tanah mahal mending nyopakan wates tah setan bergerakna di dinya di mana geus nyopakan wates di jerona aya setanan ceuk taneuh awas ya moal aya jelema nu paeh ka langit kabeh ge jelema mah lamun geus paeh bakal diruang ka jero astana ka jero taneuh ceuk taneuh lamun asup siling ka jero beuteung kami diidap ku aing gitu 7 lapis bumi ngancam ka jelema nu sok pangangguran punyang pancong dina wates setan teh dina awak urang jelema ngagidik henteu ka sawah tapi kalah ka warung milu setan moal gilaeun jelema sanajan indit ka warung saur bapak ka ibu-ibu tukang warung bu mese rokok itu pasihan we ku tukang warung teh rokok duka sabatang duka sabungkus bayar we ku bapak uih we setan da balanya itu halal haram nu ngajual jeung nu meulina haram naon sababna teu anggeus teh jual meuli pan aya ijab kabul itu mase rokok bere rokokna nampi rokokna nyangakeun artosna barusah jual meuli itu Imajana meser kerupuk kop kana kerupuk sok duit ini teh kerupuk setan ada. Iblis nutur-nutur kemana-mana ge. Itu bade talabul ilmi nyanak tiung nupang alus-alusna ngarah ka puji ku batur setan eta oge. Itu malah aya nu ngadadak ninjeum ka tetangga daerah nek talabul ilmi sia teh boga tiung ngarah naon dititiung moal ka sawarga. Temenak keterangan ibu-ibu dititiung ke sawarga teh aya teu salat teu zakat teu puasa teu ngaji mah kana neraka jeung tiung-tiungna maridu-ridu maneh kitu tong sok dibabade aturan Islam mah ade ulah lawara itu mun bisa talabul ilmi teu perlu di baju di calana ge manjing sawarga gitu nya jeung borgon begitu mata tudung tiung di ibu-ibu disebut hijab naon hijab teh penghalang pangdenge itu mata ceramah mubalik itu ketika denge cirina ketutupan ku tiung naan penghalangna sok zaman di tiung ajaran tanya di tukang anak budak teh masih ngarora kene di mana neng ajaran ku bapak isukan tampok budak anu ditariung tanya ti tukang moal ngajawab ceulina katitupan ku tiung duruk itu kira-kira madak ngahalangan kenapa denya madak dina rotinan kade cenah ibu kudu taat ka caroge da ditiung balik teh pasea jeung lalakina teh muruntuh kadenyeun dibereg ku ilmu dina rotinan ibu-ibu teu kaler teu kidul cek ibu-ibu cenah Pak Ustad cenah di urang teh mati iseun nyebut teh mati iseun urang ngayakeun rotinan besok poe naon cenah Pak Ustad kagok teu liar aing urang poe Jumaah we itu darwe ngayakeun rotinan poe Jumaah sabada Jumatan lajengkeun ke ibu-ibu rotin nya
Itu 2-3 kali mimiti ti ilmu teh cemus. Batak carogena angkat Jumaah balik Jumaah teh ditanya ku istrina, "Akang cenah ari ayeuna dinten naon?" "Ai sia pan aing teh karejo tos Jumaahan, banyak Senin Jumaah mah aing Jumaah saya teh." Nganggap ka jelema linglung ka aing lain. Itu. Nah naonan cenah make nanyakeun poe Jumaah. "Akang inget teu poe Jumaah?" "Inget." "Inget teh kami aya poe Jumaah sok naon?" "Oh, pada sok rotin sia teh poe Jumaah." Teh yakin teh geuning inget. Matak sing inget Kang, kusabab abdi mah poe Jumaah teh ayeuna sok rotin, wayahna akang di imah ngejo. Itu beasna tuh dina pabiasan heug siuk tapikeun bisi aya huutan. Itu heug isikan gede kasana kitu kaos nureuk. Itu engke bari ngejo teh tong cicing pan piring urut isuk-isuk can dikumahan. Itu eta kalalaki geus rotin lah kitu na teh teh. Da memeh rotin mah hidang. Kade hati-hati. Itu wayahna cenah bari ngejo teh ngeureuyeuh bari kukumahan. Kade cenah itu papak eta popoean pakaian jahitan bisi kaburitan aing datang. Engke budak nu leutik manian eta kasalaki geusna ngaji jadi kitu. Weureuh ya jelema. Piraku aing di papadahan ku ustad da cenah kitu mah. Mata abdi mah di Subang di ditu. Sarumping ibu-ibu pajengan cenah urang ngayakeun rotin antong bu. Oh nu negeri paling dilik. Aing mah dosa nu geus dieun kajen beutuh kajen di ruang we. Kacau sia geus kadarinya teh. Gitu. Nya. Kade cenah anak hayang jadi megar teh 7 bisi eueuh bener. Kasara kitu geus kabrak panimu we. Padahal ayeuna agama lain eta. Hasibu anfusakum, introspeksi diri. Lamun ibu-ibu kami teh jelema dikawin berarti istri teh dibeli ku salakina ti dunya nepi ka akhirat ti luhur sayung rambut ti anak sosok dampal geus dibeli ku akad nikah nyawa na ge salakina. Nah kalau meuli mending kaya kitu. Itu jangan dipenda duitnya ongko kade cenah Kang keur koropak di ditu da sok dipenda cenah ku ustad keur ngeusian koropak diperes duitnya ongko sina ngejo jeung urus budak ongko modar lalaki atuh 4 kali rotin gitu mah. Kata kan dia mah ibu darong kapok ke sarupi kali sok panjenengan aja urang ngaker roti asudi ya. Kacau aing geus dibawa kieu teh. Diarub aing masih teh itu pereun kan dia nya panas tus teh jadi yang sebagai jual pakai meuli udud dah daripada ngarigo dari batur kapok teh daek kayak rotin ya prekeun we itu dina dicarekan mah ustadna ku salakina geus mah bisa ora kaya pajikan aing sabaraha tadi nama hidang na ayeuna jadi kieu itu pensiun ustad bae hari tak kene geus moal rotin deui ada Islam teh hati-hati. Kanjeng Nabi diisrokeun, naon isro teh? Diangkatkeun ku Allah Ta'ala di mana? Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Di Masjidil Haram dugi ka Masjidil Aqsa. Satu acana naik ke langit ke-7 Kanjeng Nabi ditengalikeun ka surga jeung neraka, jeung situasi jalma nu aya di surga jeung neraka. Kareret ku Kanjeng Nabi aya sajajar jelema. Itu panangan terangah we Pak naraplok we panangan teh igeg sirahna saur Kangjeng Nabi ka malaikat Jibril api-api teh terang. Kangjeng Nabi mah pan kitu sadidal haya iwat tawadu DP hanap asor beunghar api-api teh gaduh pinter aling-aling bogdo eta sifat Kangjeng Nabi. Alhamdulillah eta teh narurun ka urang teh sifat eta teh aya. Ya itu nu bareng haro ge lamun aya nu barang penda teh api-api teh gaduh teh sadidal aya iwat tawadu teh itu aya RT nage pajak wayahna we sadacan gaduh teh eta nya beunghar ge api-api teh gaduh we pusingkeun teh ka RT itu salah alamat jelema teh itu
cek malaik cek Kangjeng Nabi ka malaikat Jibril cenah eta jelema cing tarangkod kitu nangkod kana naon bisi anjeun teu uninga cenah Muhammad eta teh sebagian akhlak umat anjeun anu di alam dunyana carekeun nangkod kana naon cenah eta teh nangkod kana parabotna taruhlah bahasa lemas nama nangkod kana kanyut itu naraplok ya Pak no gede-gede ting parabotna nu salah ngagunakeun kanyutna ceuk ilmu agama sing sasaning jalma anu pernah ngalakukeun jinah sakali maka hudang di alam kubur teh mamasna bakal sarua jeung gunung Uhud panjangna ti ka Bandung eta anu sakali jinah teh panjangna ti ka Bandung anu 10 kali jinah mah panjangna ti ka Madinah nya nya sanes eureun gedena sarua jeung gunung Uhud nu sakali lamun 10 kali gunung Uhud panjangna ti ka Madinah itu untung ceuk Allah innallaha aliman hakima keur ngabuktikeun jelema nu kalakuanana kieu moal di alam dunya teu aya lokasina aya 10 di desa urang anu tukang jinah heuk dibuktikeun mamasna sarua jeung gunung Uhud maka lamun urang mah bakal bakal katiruban ku gunung Uhud jeung masjid jami-jamina jalan tol oke mau belum kehalangan ku kanyut gitu encan anu ibu-ibu beda saeutik banyak jalan mah lamun barudak ngora disebut teh pemuda berarti budak ngora lalakina lamun pemudi budak awewe anu ngora awewena matak parabotna ge beda itu ka pemeget kanyut ka awewe mah kanyit gitu jadi beda saeutik lah kanyut gitu. Lu istri ge sarua sok di gunung Uhud awakna anger panjangna ti ka Bandung matak lamun dibuktikeun jalma nu boga kalakuan kitu tungtung parabot ibu-ibu teh ayana di alun-alun Bandung ceuk urang Bandung ari ieu guha naon kitu salah kaprah kareta api bisa abus kalija nungar dina talang baga tepuguh stasionna gitu lain heureuy nah kitab aya jelema nu jinah mah gede pokona malah itu sok aya nu atohon apupurieun di dunya ca aing leutik di akhirat mah kudu modok nya aya nu nanyakeun tapi da abdi mah kenging meser menang meser teh sarua jeung gunung Uhud tapi abdi mah pamasihan sarua masing pamasihan oge gunung Uhud alasan mangga nyangakeun eta mah hayang wae badag parabotna jinah sakali lamun dibuktikeun ka alam dunya tapi aya mangpaatna lamun jalma jinah sakali dibuktikeun ka alam dunya maka mamasna bakal panjang ti ka Madinah mun urang munggah haji teu kudu kana kapal mapai kanyut nya ngeureujeuh lempang nya kana ojek ditinggalikeun ka Kanjeng Nabi mata umat teh narangkok we kitu aya kumaha cenah mangkaning abdi mah kungsi henteu kumaha gede lamun aroskeun tiasa cenah dialitan deui bisa keur aya di alam dunya mah tiasa diurut dialitan kumaha cara ngurutna matak diayakeun salat tobat carana kanggo ngaalitan kanyut nah urang teh kena angkat ka leuweung salat tobat eta mah teu urang di masjid sok euleukan masjidna teh kuduna ka kebon mangkat ka kebon anak nyiru 2 di aturanana dugi ka kebon rawu taneuhna poekeun kana nyiru 2 nyiru baru salat tobat dirinya 2 rakaat ya tos beres salat tobat terus aoskeun istighfar sayyidul istighfar Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sanatu
wa bulaka binimatika alayya wa abu bidambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Awaskeun istighfar eta sabaraha kali entong sabaraha kali nu kudu dihitung taneuh nu dipoe dina nyiru rawu ku urang gosokeun kana rarai urang sing nepi ka barijilan getih. Eta salat tobat jeung ngawaskeun saidul istighfar teh paranti ngempesan kanyut. Kitu. Hantem ke salat tobat eta rot ngaletikan. Gitu. Nepi we katangkuban parahun nu peotna eureun salat tobatna bedegul ka puhunakeun. Kaituna geus ngaletikan ka dieuna anggar gude. Itu. Mata entong niakeun sabaraha kali salat tobatna sakempesna. Gitu. Bilih ya, bilih yang masalahnya kajaroskeun ilmu. Itu. Urang kasinggung si aing boro-boro kasinggung dipapag ge kurang keneh. Entong ngarasa kasinggung tapi sing emut kana hidayah taufik Allah ieu teh pangemutan samemeh jaga dibuktikan kempesan heula ku urang ayeuna. Jadi tanpa ditanya teh urang geus kempes leuheung. Ulah gede keneh geus ditanya yang geus disugu engke ku malaikat. Kagede teh jadi parabot teh kali saku aing urang sugu geus we. Malaikat nyugu kanyut. Lain heureuy ilmu ditinggalikeun ka Kangjeng Rasul di dinya teh itu di lawang neraka teh ngajajar jelema leuwih ti 40 juta nu kanyutna gede nu teu kungsi di kempesan ayeuna. Nu ibu na teh kitu mata kade teh ku Allah dibere parabot teh da mararaga henteu teh lah. Parabot teh eueuh wajas kitu we cing parurungku cing jarebleh. Ulah sareng ngagunakeun dawuh nu boga parabot alus eueuh. Naon cirina boga parabot alus? Lamun nya parabot alus masuk ditaremong-temong. Meuli gelas oge dina lomari kaca wungkul baya kadileueun ku batur da alus tapi parabot eta henteu ditemong-temong teh kucil teh. Salah ngagunakeun mah bakal jadi sawaja gunung Uhud. Gitu. Gedena eueuh nu gede. Itu boro-boro nu ibu nu bapak wae anu buahna gogoyotan itu adalah mau ditubruk parabot bapak dengan sakieu sok ajaran ke di bumi bener gitu parabot urang ngan sakieu sok tubruk ditubruk teh teh jeung buah-buah teh ngan sakieu ngasulit. Nah nu ibu kitu sanajan buahna nyumput oke ditubruk mah sakieu gitu kan pada hari nu ibu-ibu masuk ngageber. Nah, lamun itu pulsa pan gitu ya. Bro, oh berarti bicara. Nah, ayo pamagat sementara bawa ukur di sana. Halo. Itu. Kade. Nah, jeung tibatan ngebledug sagede gunung Uhud meni teu-teu kae ti ayeuna. Itu, tetep tuna dina luhureun padaringan. Kukusan kege gider sorangan. Engana carios Kangjeng Nabi naik ke langit kahiji. Di langit kahiji patepang sareng jalmi anu kulitna bodas semu koneng. Nuju calik dina kursi emas ditaretes inten berlian. Jangkungna 78 meter. Saeta jalma teh bibit jelema nu aya di alam dunya Kangjeng Nabi Adam alaihissalam. Itu tah karuhun urang aslina awalna eta Kangjeng Nabi Adam alaihissalam ayana caket lawang langit kahiji bilih bade nebangan karuhun kadarinya caket lawang langit pisan teu kudu gider itu kadari teu we arulin urang jaralah nepangan karuhun aya di langit kahiji terekel ka langit kadua tepang sareng Kangjeng Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa mah kawas urang teh acan dimaotan. Itu engke di mana tos hoyongeun bakal turun deui ka urang. Ai can hoyongeun mah di ditu we. Engke lamun sayangeunna bakal ka dieu deui. Itu naik ka langit katilu, di langit katilu patepang sareng Rasul anu adi lanceuk. Saha dirinya Rasul teh Nabi Harun jeung Nabi Lut. Ayana dirinya bilih bade narepangan ka itu ulah caricingeun teuing
Itu orang jatuh ke langit itu anak cara roplok dari salah langit masalah orang terekel kaupat kalima kagenep katujuh di langit kagenep tepang sareng Nabi Musa itu di langit katujuh patepang sareng Kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam di sagigireun Nabi Ibrahim aya dua malaikat Raqib jeung Atid cicingna gigireun tangkal kai eta tangkal kai teh agungna teu katulungan sehingga Nabi naroskeun ka malaikat Jibril Jibril saya tangkal kai buludanana sabaraha meter cek malaikat Jibril Gusti Rasul lamun anjeun hoyong terang gedena ieu tangkal kai sok kurilingan make King polgas tong direm 1000 tahun moal tepung gelang itu gede tangkal kai badak ieu mah ngawartosan we bade mangan teu karep teu jadi masalah bilih urang ngabangun kakirangan kai mending ngalah wae di langit ke-7 sadahan 14 kabupaten moal bea daripada meuli maka material mending ka itu nya daunna didamelna tina perak itu ditulisan ku tulisan Tirtamas itu sabaraha hiji daunna eta tangkal kai teh sajumlah jalma nu aya di alam dunya hiji jalma hiji daun hiji jalma hiji daun aya nu ngalahirkeun mun cungkul pucukan eta kai teh kitu naon tulisanana nami jalmi masing-masing kalebet nami urang aya di dinya sadaun ewang itu di mana aya daunna tos koneng heug murag tamat riwayat jalma waktu Kangjeng Nabi aya di dinya teh kitu aya daun nu murag malaikat cenah geuning aya nu murag cana cenah Muhammad cana ku Kanjeng Rasul ilikan cenah saha namina tulisan naon eta baca barang diaos ka Kanjeng Rasul teh nami jalmi punten bilih aya di dieu embab dasbeh perumpamaan barang diaos ka Kanjeng Rasul teh Said jeung malaikat dah si Said bae dieu jeung bareng jeung muragna eta daun kitu mata kolot baheula lamun budak ulin katingal kalaka sok buru-buru cokot suhun lamot ongko lain daun rambutan tuh daun aya di langit ke-7 itu ngan mayoritas umum biasana nu sok marurag teh nu geus koneng kumaha cirina jalma nu geus koneng moal aya nu apaleun iwati parurah kepala desa sekdes apaleun jelema nu kumaha di dunyana anu geus koneng daunna anu setengah dicoret di desa teh ngaran jelema itu nu kumaha dicoret teh ceuk parurah nu usia 60 tahun ka dieu mah itu geus teu perlu nyeun KTP deui tah eta jelema setengah dipikeun di desa gitu naon sarana parurah apaleun geus koneng di ditu daunna tereh jatuh gitu harus nyeun KTP jatuh jadi henteu berfungsi badak biasa cenah geus 20 tahun malah milu hirup sering mah da bener gitu di desa ya tapi henteu bisa diujungkeun lamun daunna anu geus koneng anu setengah dicoret di desa itu bakal penuh umur teu bisa sabab datang angin barat mah kadang-kadang nu hejo nu merudul madak teh saeutik nu manaot nu aranom nya eta ku angin di dituna mata kade kanu aranom mun aya anginnya rumput nu geus ge jatuh gitu malah kabeh ditunakeun mah nu ngora ge loba nu kuat tapi pucukna nu beunang sok loba nu pucukna beunang nya Pak kunaon eta pucukna ku hileud dah mata sok aya jalmi ge nu lahir ka alam dunya 4 poe maot we ku hileud teh budak mata kudu waspada di mana gaduh istri kekandungan di 8 bulan nepi ka lahir budak semprot ku baygon terus itu bising naon bising ku hileud loba contoh nu ku hileud mah teu panjang umur itu kade nu haramil kudu ridho disemprotan ku baygon itu nya saya 4 botol we per jam insyaallah heuras dah itu engke hileud moalekeun ka dinya gitu ayana di langit ke-7 jeung aya malaikat Raqib Atid aya nu ngaheot wae nuliskeun akhlak jelema teh aya nu sibuk wae aya saha nu ngaheot malaikat Raqib nu sibuk saha malaikat Atid
itu geuning sibuk malaikat atid nuliskeun jelema anu tauhid. Naon tauhid teh? Wahada yuwahidu tauhidan, jelema panceg pamadeganana. Sa jelema panceg pamadegan nu tujuanna hayang ka neraka. Jelema nu hayang ka neraka mah digawena sarupa di alam dunya teu bacawakeun. Lamun digawe di alam dunya teh migawe nu durakana we wungkul. Gapleh main pasea tara salat. Jadi loba timpi gaweun. Maling tadi kita nungkul jadi malaikat teh nuliskeun ana nyantai. Gitu malaikat teh salah gitu. Bari nurutannya kadang geus maya beneran. Itu salah pageuh balpen teh urang dituliskeun jeung malaikat. Nah macet ieu balpen teh ditempo teh di alam dunya jelema teh paeh. Jeung malaikat palingan mantung balpen aing teh hirup deui. Kitu da jelema tauhid. Panceg kekuatan, panceg keyakinan, parat jelema kitu mah ka akhirat kitu susah. Geletuk poe kiamat brus ka neraka. Daya urusan. Tapi jelema Islam ribet sorangan ngaribetkeun ka batur ongko. Salat ongko, gapleh ongko. Zakat ongko, maling ongko, rumah tangga ongko, pasea ongko, matak dua malaikat sibuk. Salat bagian malaikat rokib, bijil keburuan masjid kop kana senah batur malaikat atid, tepung jeung batur assalamualaikum malaikat rokib deui. Datang ka imah anak hayam hiji nyantak kemajikan malaikat atid deui. Cok malaikat bener teu mereka sempetan ngareng hafisan ka aing ge jelema. Musingkeun. Jelema nu hayang ka sawarga marudak teh katulungan. Geletuk poe kiamat batur manu hararidang bruse ka neraka. Kumaha jelema kitu? Nek ka sawarga eueuh jalan ka neraka hoream kalacing alabring di alamat sareng ka kaler ka kidul ka kaler ka kidul. Jeung malaikat bener ieu jelema di dunya keneh nyapekeun ka aing. Ayeuna geus nepi kana poe kiamat nek ka sawarga geura brus nek ka neraka geura brus kalacing alabring. Gitu pusingan malaikat ketika kiamat matak singkil malaikat teh calanana sabulah disingkilkeun ningali cing alabring gitu teh disepake ku malaikat mangkaning sampean malaikat mah khawarikul adat moal kajangko ka eta jelema sabelah dampal sampean malaikat rubahna teh 14 provinsi jadi sakali nyepak oge bebeunangan keur ngecat 14 provinsi gitu mah berat bro we gitu kaleket jisana ka neraka we kudu disepak ku aing itu menang 7 kali nyepak teh bersih jelema kabeh anjing kalinya RT nanti padahal jeung RT abdi RT anjing siana jeung salat tarawih dibabat jeung RT na cek ustad abdi mah ustad wasya ustad teh becus ngajak tetangga sepak wae kagok wah nu ngari ku malaikat 2 kali papuket kenjak jeung katu teh dadas jelema ulun nyesa di arah masar kaleket ya itu mata kade nyemutan di mana aya malaikat eta nyara rumput paur sesepakanana so hayang naon rek lumpat ka mana urang boro-boro nganakeun dampal sampean lulumpatan masing make RX masing make bus oke ai 14 provinsi gitu mana keur ngarengka jeung busna disapukeun mental hati-hati ulah sepi omong genting batur di alam dunya teh lah musingkeun nuliskeun anak musingkeun di akhiratna itu tapi da teu genah we urang Islam lamun teu bubat babit kitu teh ngaku Islam bade angkat ka sawah pelentung aya suung canu kopat siki dina galengan batur duh kabeneran ai kabeneran lain bener kapna li tasbih itu mulung ngaranna ai mulung dulur maling sainung sabapa ulah lalawora
Kapanggih ku inungna di kasawa mangisung opat inungna pinter mung aing doraka serangan hayang sa imah-imah matak diangen didahar ku sa anak incuk amreg ka neraka kabeh gara-gara suung panimu. Ulah ora teh. Bapak-bapak rek kebon ningali pangkung di kebon batur teh iya cenah babari diduruk nama panggul doraka teh. Itu mung doraka serangan nu manggul pangkung bawa ka imah diduruk ku pamajikan pake mirun jeuneu asa caina dahar ku anak incuk grup kabeh sa imah eta ancruk gitu setan wadek cieun ka jelema jalan kumaha ulah ngabora teh pada melan sadidintena rumah tangga hukumna sunat teu wajib aya dalil jelema rumah tangga ka sawarga itu ngan keur nambahan barang wajib itu iblis ancrung ke tengah-tengah rumah tangga ibu-ibu masak di jam 3 jeung budak ngeak ongko jeung nyusuhan kukumahan ngejo ongko lalakina kerek di kamar nah teh bari sibuk teh aral nek diganyar kitu digawe aral moal diganyar itu ai lalaki mah jelema soleh itu di mana-mana gini soleh malah laki can aya dalil dina agama aya we soleh can aya masih mau ngahaji sampai 3 kali ke moal soleh moal nu soleh malah laki matak jelema soleh mamun awe sibuk di dapur masak tara hudang jelema soleh mah cicing we sabab ceuk lalaki hudang ge mubadir aing itu kadenge we awewe nangiplik ngahihidan kejo meureun hasupna tembus ka kamar jelema soleh mah ingat tah ayeuna mah hudang teh berkah tah itu ya teh bapada hudang parat ka dapur ge ka joasak kitu jelema soleh bayangkeun masak di jam 3 jeung ribet ku budak aral amak ka jelema eta asa kejo nolol jelema amak di jam 3 datang untung dari pangpeng ku cukil ge gitu cek awena ai tempung ngalebok bahudang moal ka sawarga jelema kusut gitu gitu nek nyokot jurusan mana hayang ka sawarga itu mentok ieu mentok itu nya bade ibu ka neraka bu bade ka neraka abdi moal nawaran hiji perkara nu kira-kira teu katanagaan ku urang jelema manganyut duit 10.000 nawaran mobil ngahina lain nawaran leuleuh duit teh dengan 10.000 itu jelema salat berang betong zakat eueuh bikeunun puasa batal wae eungap mun haji teu kabedak hayang ka sawarga jurusan mana kadinya we nu seiman iya dibelum gitu ibu bade ka neraka entong aya geus lempeng kadinya ge nek mengkol pelebah mana perapatan gitu ibu balai ka sawarga palai teu kableg ka era naon modalna maka yang ka sawarga nanti modal 10.000 hayang mobil kira-kira tuh mau mobilan ayeuna 4 juta mau mobilan ayeuna 10.000 duruk we abah saya dulu kuapkeun duitna we papada malak ke urang bae sokor weureu duit itu kaya kapenak tadi ku Kanjeng Nabi naik di langit ke-7 dan malaikat Jibril mementok di langit ke-7 Muhammad kami mah tugas Allah ngantur temung dugi ka dieu bayahna kaituna kami teh aya idin tereka Nabi karokrok mustawan Sidratul Muntaha dirinya Kanjeng Nabi di bulan Kumega Bodas hampir kepeyuhan kadepek Kanjeng Rasul aniprak teu kuat ku bulan Kumega Bodas saur malaikat Jibril di langit ke-7 Muhammad waspada hati-hati anjeun nuju mayunan Allah Ta'ala sujud kada prakar Rasul sujud saur Kanjeng Rasul at-tahiyatul mubarakatus sholawatu thayyibatu lillah walarku Allah assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh
Walarde ku Nabi assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Brai mega nanti ayat ngong pidawa Allah Muhammad ka anjeun kami mere jabatan nu kadua nu tadina Nabi ayeuna ditambah ku jabatan risalah. Name Kangjeng Nabi diangkat jadi Rasul. Terus Allah mereka nyaah Muhammad kami nyaah ka anjeun jeung umat-umat anjeun mun hayang salamet di dunya nepi ka akhirat tak jalana ieu naon Gusti aqimus sholat eta. Jadi sholat kanyaah itu Allah diangkatkeun Kangjeng Nabi ti dunya ka rok-rok musawan dibere jabatan nu kadua ku jabatan risalah Rasul. Jadi boga jabatan Rasul ongkoh boga kanya Allah sholat 5 waktu. Eta intina. Turun ke alam dunia sebarkeun ka urang Mekah. Urang Mekah dibagi 3 golongan. Aya nu teu percaya sok teu kaharti ku akal. Itu ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa teh tumpak onta ge 3 bulan ke urang Mekah zaman harita. Ieu Kangjeng Rasul inditna setengah 2 itu setengah 2 saparapat geus aya di alam dunya nek ngarti kumaha otak jelema mata kelalumpatan urang Mekah. Nah cenah Muhammad ai keur budak mah jujur bageur tara bohong. Nah ayeuna geus kolot jadi kieu bawa cenah Muhammad kalabur we aya nu angkog-angkogan setengah percaya setengah henteu. Da ngobrol mah Muhammad teh sok jujur tara bohong gitu. Ieu palebah mangkat di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa kau menyaritakeun ka langit ongkoh anya teu percaya kabur mah henteu anggar aya dirinya tapi percaya henteu. Itu nya sebagian aya nu percaya pangpayuna saha jalma lalaki tengah tubuh aya nu ngacung saur Kanjeng Nabi saha teh nu ngacung abdi saha abdi teh Abu Bakar ka dieu cenah Bakar aya naon cenah anjeun Gusti Rasul kanggo abdi bujeng-bujeng tibang nepi ka langit notos langit kira abdi mah percaya. Naon cenah pamasihan Allah teh salat nu 5 waktu siap abdi ngalakonan kana salat. Matak Abu Bakar diberi gelar ku Nabi naon As-Siddiqu tah boga gelar As-Siddiqu di dinya. Matak Abu Bakar Siddiq. Cung Sayyidina Umar saeda abdi cenah Umar kada Umar aya naon anjeun abdi ge percanten itu syukur saya percaya mah bade cenah salat pek itu iya tadi teh loba teh anak buah Abu Bakar teh dina kieu ge amun nek talabul ilmi dina Rajaban sok sing arel teh geus aya batur encan kitu teh Abu Bakar teh muridna ya geus aya batur encan balik deui itu matak Sayyidina Umar mah teh diberi gelar As-Siddiq naon sabna kadinya milu ka batur. Itu masa teu aya Sayyidina Umar As-Siddiq teu aya Sayyidina Abu Bakar Siddiq pangheulana nu percaya kana disrokeun mirajkeun Abu Bakar. Umar mah milu ka Abu Bakar pada Abu Bakar diberi Siddiq pipilueun. Padahal pemerintah ke masyarakat baheula mimiti pemerintah urang nu di luhur ngawitan bengkak ngolah negara urang teu mimiti rada beunghar itu terus nawaran ke masyarakat kakubu-kubu karurah-rurah tawarkeun gitu ke masyarakat saha nu hayang dibere ku pemerintah mata cuk parurah di desa cung saha nu bade daftar miskin muriang mimiti ditawaran miskin mah kabeh marurungkut aya we nini kapaksa bakatku butuh ngacung tiluan ini saja ada abdi nini aya naon cenah di make ngacung abdi cenah parurah daftarkeun miskin langsung dibere 5 jutaan harita keneh anu teu ngacung kabita pada batur dibere rapat deui teh mingguna deui encan ditanya nu miskin geus ngacung heula cuk parurah nanaonan ngaracung abdi daftar miskin nepi ka ayeuna kabeh nu boga mobil wae daftar miskin tatanggana teu boga beas dibere ku pemerintah cek anu beunghar nah da aing ge warga Indonesia aing tatangga dibere aing henteu berarti nu beunghar ge daftar miskin gara-gara dibere teh kana Islam ge kitu
pada Sayyidina Abu Bakar diberi gelar As-Siddiq muncullah Umar nyalu ulah ilu moal dibere Sayyidina Utsman ngacu kitikir aya budak ngora ditirilikan cokan Rasul saja eta budak-budak abdi Ali Sayyidina Ali enak Ali abdi ke percanten siap salat tarajal aya ibu-ibu setengah tunggu kiciprit kapainan Kanjeng Rasul teu ditanya saeta teh mah oe mah itu antep ke Kanjeng Rasul naon sabna teu ditanya wawuheun Kanjeng Rasul nah saha make wawuheun istrina Siti Khadijah manya ka pamajikan saeta dicabok keturunan kade ka istri urang lain panggil saeta itu siapa setelah tepung segitu kurang penting oke jeung ayu maka nanyakeun saeta mata Kanjeng Rasul ini ka Siti Khadijah mah teu nanyakeun saeta itu aya naon saeta abdi ge percanten siap ngalakonan kana salat jeung maruncul nu percaya aya jelema kemar 3 saeta tri kemar naon teh sia make tri kemar teh 3 kemaran sanu 3 teh Sa'ad Sa'id Saud itu kemar 3 anana anu datangan duaan nah sia tri kemar teh geuningan duaan si Sa'ad jeung Sa'id ai Saud kaesan gitu ku jeung dieu itu ada kade si Saud beuki hees badak nu hadir si Sa'ad si Sa'id si Saud kaesan nya RT mah balik ka teh badak teh milu ada laura ade ngobrejang teh ya nya kitu Pak jalma mah setiap aya nu mika resep tara jauh ti nu mika ngewa di tengah-tengah Kangjeng Nabi seueur nu resep sebagian mah seueur nu ngarewa nu dipingpin ku Abu Jahal ceuk Abu Jahal lamun Muhammad diantep kieu cenah Mekah mah ruksakin golongan urang burung beak kabeh ge burung Arabus Islam urang paehan Syekh Muhammad wal bener itu leukeun ge rencana Abu Lahab Abu Jahal ngarencanakeun dina malam Kamis Kanjeng Nabi rek dibunuh itu samemeh dibunuh itu saur MC ieu macet MC itu nya kadewe cenah Pak memeh tamat itu bade gelar sorban heula nah kitu nu mawe mangga ka petugas samemeh dianggeuskeun ieu nu bade ngalaksanakeun gelar sorban urang sasarengan bari ngaos sholawat Bismillahirrahmanirrahim mangga kapedamel wa bi anna marji'aka wa bi anna marji'a muslimin li jinnani wa bi anna marji'a kafirin li jahannamu pangbalikan jalma Islam kasawarga pangbalikan jalma kafir kana neraka wa bi anna marji'aka wa bi anna marji'a muslimin li jinani wa bi anna marji'a kafirin li jahannamu pangbalikan jalma Islam kasawarga pangbalikan jalma kafir kana neraka rupina urang teh abdi cekap sakitu hapunten anu kasuhun nu sae mudah-mudahan janten ilmu nu mangfaat barokah nu lepat nama abdi jalmi biasa moga-moga urang sadaya aya dina magfirah Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajmain. Alhamdulillahilladzi hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi adimi sultanik.
Allahumma la mani'a lima ataita wa la muti'a lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dha jaddi minkal jadd. Allahumma ighfir lana dzunubana wa li ikhwanina wa li jaddina wa jiddatina wa li ustadina wa li walidayhi wa li jamil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal minat alayya minhum wal amwat wa tabi bainana wa bainahum bil khairati rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.